Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui dina pangajaran bahasa Sunda semester 2, kumaha sadayana daramang. Mugi sadayana sarehatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, di semester 2 ieu urang bakal ngabahas opat pembahasan materi. Nu kahiji nyaeta wawancara, anu kadua aya carita babad, anu katilu nyaeta aksara Sunda, teras anu terakhir nyaeta ngeunaan materi sajak. Nah, mangga langsung wae nya ayeuna urang ngabahas materi ngeunaan wawancara. Kompetensi dasar dina materi ieu nyaeta menganalisis isi, struktur, dan aspek kebahasaan teks wawancara. Teras tujuanna siswa diharapkan dapat membaca dan mengamati beberapa contoh teks wawancara dan memahami isi wawancara. Dan yang terakhir, bisa membedakan jenis-jenis wawancara. Nah, salajengna mangga anu tos gaduh LKS biasa ditinggal di LKS-na di halaman 3. Nyaeta ngeunaan maca teks wawancara. Hideuk tangtu kungsi ya ngaregepkeun hiji jalma anu keur wawancara. Ya, kalian pasti pernah ya mendengarkan satu orang yang sedang melakukan wawancara. Misalnya di televisi ya, atau wawancara di salah satu mungkin di sini ada yang ikut eskul jurnalistik ya kan, pernah melakukan kegiatan wawancara. Nah, fungsi wawancara itu apa sih ya? Fungsinya itu adalah untuk mencari informasi ya. Sumber informasinya itu yaitu berasal dari orang yang akan kita wawancarai. Nah, biasanya hasilnya itu nanti ditulis ya, diwangun paguneman atanapi dialog. Nah, jadi sebenarnya nanti bisa kalian tulis ya lewat dialog atau bisa juga dibikin narasi ya, nanti di pertemuan selanjutnya nanti akan kita bahas. Nah, sekarang sangkan leuwih paham ya, mangga hidup tiasa maca contoh wawancara ngeunaan lingkungan hirup. Nah, di dieu aya wawancara ya, nu ngawancarana teh nyaeta siswa ya. Wawancara ngeunaan lingkungan hirup atanapi wawancara mengenai lingkungan hidup. Nah, ku ibu bacakeun heula nya. Nah, di dieu siswa bade ngawawancara ka hiji jalmi nu disebut di dieu narasumber. Nah, cek siswa teh, wilujeng siang Pak ya, hapunten bilih ngaganggu waktosna. Abdi pun rajwa, siswati SMA Bina Siswa. Nah, upami diterjemahkan ke bahasa Indonesia kurang lebih sapartos kieu. Selamat siang Pak ya. Mohon maaf mengganggu waktunya. Saya Rajwa, siswa dari SMA Bina Siswa. Nah, terus kata narasumber, wilujeng siang, kumaha aya keperyogian naon Neng? Selamat siang, ada keperluan apa ya Neng? Ya. Nah, terus kata siswa, kieu Pak manawi tiasa abdi bade tumaros perkawis pangaruh limbah industri di lingkungan kuliah Walungan. Ya, jadi saya ingin menanyakan mengenai limbah industri yang ada di sekitar sungai ini. Nah, terus kata narasumber, oh mangga atuh, naon anu bade ditaroskeun? Oh iya, ada apa yang mau ditanyakan? Nah, terus kata siswa, saleresna naon sih tujuan Bapak sareng rarencangan sadaya ngayakeun aksi protes ka pabrik ieu? Nah, terus narasumber bilang, ya, abdi ngayakeun protes ka pabrik salah sahiji pausahan sabab kegiatan pabrik ieu teh parantos ngarusak lingkungan nu aya di Walungan. Ya, jadi alasannya karena pabrik ini sudah merusak lingkungan yang ada di sekitar sungai ini. Nah, kurang lebih sapartos kitunya dialog wawancara teh. Nah, dugi terakhir nyata aya dialog panutup. Siswa leres ya, saur siswa teh muhun leres, hatur nuhun Pak ya, waktosna kanggo diwawancara. Mugi-mugi aya deui pabrik anu micieun
limbah non anu micen limbah wae kawalungan ya. Ieu rada kapotong di dieu dijelaskeun limbah pabrik ya maksudna teh. Jadi aya deui tah nu micen limbah pabrik di walungan ya, walungan teh sungai. Nah terus kata narasumberna muhun sami-sami. Nah jadi nalika wawancara hidup ge kedah sopan ya, tutur bahasana, terus paripolah tingkah lakuna ya, terus intonasi nyariosna ge. Nah mungkin orang dipelajari di materi ieu. Nah terus di dia aya sababaraha pananya ngeunaan dialog wawancara. Nu kahiji nyaeta naon anu jadi jejer ya, naon anu jadi jejer wawancara di luhur. Berarti naon sih tema wawancara di luhur teh? Nah berarti temana tentang lingkungan hirup ya. Nah terus naon pangna narasumber ngayakeun aksi protes ka pausahaan. Nah, kenapa narasumber mengadakan aksi protes ke perusahaan? Tadi alasanna kulantaran aya hiji pausahaan atanapi hiji pabrik nu parantos ngarusak lingkungan anu aya di walungan. Nah kurang leuwih sapartos kieu teh nya contoh pananya-pananyana. Nah, terus naon tujuan aksi protes teh? Terus aya deui kumaha kaayaan walungan ya. Punten kumaha kaayaan walungan antaraan pencemaran tina limbah pabrik. Nah, dugi ka terakhir ya nurutkeun hideung kumaha tah pausahaan atawa pabrik nu luyu jeung aturan teh ya. Mangga ya ku hidup tiasa dijawab ya berdasarkan maca teks dialog di dieu ya. Jadi hidup tiasa ngajawab tah upami hidup tos maca dialog percakapan atanapi upami hidup tos maca dialog ngeunaan lingkungan hirup ieu. Nah ayeuna salajengna ieu nyaeta pedaran wawancara. Wawancara dina bahasa Inggris disebut interview. Asal kecapna tina kecap inter nyaeta antara ya sareng lolongkrang jeung view nyaeta paniten atanapi panempo. Nah ari lolongkrang teh naon? Lolongkrang teh nyaeta waktu senggang ya. Jadi antara waktu senggang jeung view teh nyaeta paniten atanapi panempo. Nah terus wawancara teh biasa dihartikeun ya, eta punten kurang A. Wawancara teh biasa dihartikeun kagiatan paguneman ya atawa tanya jawab antara dua orang atawa leuwih secara langsung antara anu ngawawancara ya disebut interviewer jeung nu diwawancara teh narasumber. Nah, tadi kan di awal aya contohnya wawancara ngeunaan lingkungan hirup. Nah, dialogna didinya antara siswa jeung narasumber. Nah, siswa teh disebutna nyaeta interviewer. Kulantaran siswa kan anu ngawawancara. Ya, sedangkan anu masihan jawabana disebut narasumber atanapi responden. Nah, teras dina bidang jurnalistik kagiatan wawancara teh penting keur salah saurang jurnalis. Kunaon? Soalna nya keur nyangking atawa maluru informasi keur nulis warta teh barita. Jadi wawancara jeung obrolan teh beda. Ya, misalnya hidup di kelas keur ngobrol patalina jeung nanyakeun kejadian kecelakaan misalnya teh aya kecelakaan tah di daerah mana ya tanapi aya korban begal tah kamari contohna di daerah Bayur. Nah terus hidup teh naros korban begal teh saha sih ya, siapa yang menjadi korban begal kemarin ya, oh itu anak SMP nah misalnya. Terus kejadiannya itu siang, pagi apa malam. Nah kalian kan itu ngobrol, nah tapi itu kan tanya jawab ya, kalian memang sedang mengobrol dan sedang tanya jawab. Di situ ada interaksi antara dua orang atau bahkan bisa juga lebih ya. Kalau misalnya biasa ngobrol sama teman-teman kan banyak kan. Nah, terus kata teman, "Oh,
itu tuh kejadiannya siang ya, atau misalnya kejadiannya pagi pas anak sekolah mau berangkat. Nah, terus gini-gini. Nah, kalian ceritain rentetan kejadiannya secara rinci. Nah, itu tidak bisa dijadikan wawancara, atau dalam artian tidak bisa dikatakan wawancara. Kenapa? Karena kalian hanya sekedar mengobrol saja. Kalau wawancara biasanya nanti hasilnya itu akan ditulis menjadi sebuah laporan. Laporannya itu disebut laporan jurnalistik, ya, yang akan dibuat menjadi warta, warta atau berita. Nah, itu perbedaannya. Nah, di sini tujuan wawancara yang pertama, mastikeun bener henteu kejadian atau sok disebut oge akualitas fakta. Ya, jadi mastikeun deui ta urang geus nyaho informasinan, tapi hayang mastikeun. Nah, urang neangan narasumber anu sakirana bisa mastikeun fakta eta. Nah, terus anu kadua, nyangking pamadegan resmi ti narasumber, ya. Jadi memastikan ya informasi yang resmi ya dari narasumber yang tepat. Nah, terus ngaguar ya, biasa ngaguar pamanggi ahli. Terus nu kaopat, konfirmasi ke babanding data ya. Jadi untuk menginformasi atau mengkonfirmasi kembali ya perbandingan data yang sudah kalian dapatkan. Nah, selanjutnya wanda wawancara ya, di LKS didinya dibagi jadi 7. Nah, ku ibu dijelaskan di dia ngan 3 ya. Soalnya anu 2 ku ibu dibagi kanu wawancara sesuai sareng pasipatana. Nah, ayeuna jenis-jenis wawancara nu kahiji aya wawancara mandiri, sok disebut oge wawancara individual. Hartina saurang wawancara ngayakeun wawancara mandiri biasana dilaksanakeun ku saurang wartawan. Ngaranna mandiri nya, kan disebut lagi wawancara mandiri. Jadi nu ngalakukeun teh ngan hiji. Tetapi yang melakukan hanya satu orang wartawan atau satu orang interviewer ya. Jadi yang mewawancarainya sendiri. Nah, terus yang kedua bisa juga wawancara kelompok. Nah, biasanya jumlah yang mewawancarainya itu lebih dari 1 ya. Narasumbernya ya bisa 1 orang, bisa juga banyakan ya. Kalau misalnya nanti ya saya kasih tugas nih, tugas kelompok, silakan kalian mewawancarai biografi guru yang ada di aliyah. Nah, kan ini kan berkelompok. Nah, jadi kalian mewawancarai narasumbernya 1 ya kan, misalnya Bu Iis. Nah, yang kelompoknya yang interviewer yang mewawancarainya ada 5 orang. Nah, ini masuk ke wawancara kelompok. Yang ketiga ada wawancara konferensi. Nah, kalau wawancara konferensi ini disebut wawancara anu ngalibatkeun sawatara narasumber ya. Jadi melibatkan beberapa narasumber. Misalnya biasanya ditampilkan pada acara talk show atau bisa juga di TV ya. Kalian suka lihat kan acara-acara TV kayak dulu ada Mata Najwa ya. Nah, di Mata Najwa itu kadang kan narasumbernya ada 1 ya, atau bahkan lebih ya. Kayak di acara yang di TV One ya, itu juga ada Indonesia Lawyer Club. Nah, itu mengadakan secara konferensi ya. Dan biasanya juga bisa secara langsung atau juga tidak langsung. Ya, jadi semacam kayak kegiatan diskusi publik ya kalau wawancara konferensi itu. Nah, terus selanjutnya tadi berdasarkan sifatnya wawancara itu dibedakan menjadi 2 ya. Yang pertama ada wawancara kauger ya, disebut juga wawancara tertutup. Di sini wawancara itu biasanya itu menjelaskan perkara yang akan disampaikan kepada narasumber, atau si interviewer menanyakan beberapa pertanyaan kepada narasumber, di mana beberapa pertanyaannya itu sudah disiapkan atau sudah tersusun, dan biasanya narasumber bisa menyiapkan pertanyaan atau bisa juga memilih jawaban ya. Biasanya bisa seperti pengisian angket, atau misalnya juga
kalau di sini karena tertutup ya, jadi dibatasi beberapa pertanyaannya. Berbeda dengan wawancara bebas. Kalau wawancara bebas ya, biasanya tidak dirumuskan terlebih dahulu. Jadi pertanyaannya itu spontan dan narasumber juga menjawab secara spontan sesuai dengan kondisi ya. Karena ini biasanya wawancaranya terbuka dan tidak ada batasan pertanyaannya ya, bebas. Nah, untuk lebih ringkasnya lagi ini ya, saya simpulkan yang wawancara berdasarkan sifatnya tadi yang kauger terus bebas ya. Tadi sama ya, kalau kauger tertutup ya, sudah ditulis ya daftar pertanyaannya. Kalau bebas itu biasanya ya ini ya, tidak ada batasan pertanyaannya ya, bebas. Nah, selanjutnya fungsi wawancara. Fungsi wawancara itu dibagi menjadi 3. Yang pertama ada fungsi primer. Kalau fungsi primer itu wawancara dijadikan alat satu-satunya ya untuk mendapatkan informasi. Ya, jadi ini fungsi utama. Nah, yang kedua itu fungsi panglengkap ya. Jadi kalian sudah mendapatkan data atau sudah mendapatkan gambarnya. Misalnya ada kejadian tadi kecelakaan. Nah, kalian mendapatkan data atau mendapatkan gambar kecelakaan. Nah, tapi kalian butuh informasi lebih rinci. Nah, kalian melakukan wawancara. Nah, ini disebutnya fungsi panglengkap. Terus yang ketiga ada fungsi kriterium. Wawancara anu dilakukan pikeun nguji atanapi ngobservasi data atau informasi. Nah, terus yuk sawatara tata krama dina wawancara ya. Jadi ketika kalian mau wawancara itu harus ada tata kramanya. Pertama ya, harus netral. Hartina temenang ngawad ya, temenang nyawad karena pamanggih narasumber. Misalnya narasumber menjelaskan, iya kemarin yang korban begal itu adalah anak SMP. Nah, terus kalian sebagai interviewer yang mewawancara tuh ngeyel, bukannya anak SMA ya. Nah, jadi bertanya tetapi malah menolak jawaban dari narasumber ya. Kalau di bahasa Sunda disebutnya ngawad ya, menolak. Korbannya bukannya anak SMA ya, bukan anak SMP, tapi katanya anak SMA ya, makanya bapak kan gak ngeliat. Nah ya, yang ada nanti jadi cekcok. Jadi kalian harus bersifat netral. Terus atau hasil nu kadua kudu sopan. Hartina ya, dina purugna ngawawancara teh kudu nembongkeun kasomeahan, rangkak jeung paripolah, kata krama ya. Komo nganggo bahasa Sunda ya, kan ieu emang pelajaran bahasa Sunda, jadi nyariosna ge kudu luyu ya, intonasina kedah lemah lembut. Nah, terus nu terakhir, nah mangga ku hidup isian ya anu gaduh LKS biasa langsung diserat atanapi tiasa langsung dijawab dina LKS na. Anu teu gaduh LKS wayahna nya diserat deui soalna ya, diserat soalna terus dijawab. Nah nya mangga diserat tananya ieu di buku catatan bahasa Sunda terus dijawab ya. Tetepnya jawabannya kirimkeun ka e-learning ya, mungkin diparios bareng-bareng nalika lebet tatap muka, berarti minggu payun. Hatur nuhun kanu perhatosanana. Insya Allah mungkin orang lajengkeun deui ya, masih ngabahas materi wawancara, nataharkeun cara wawancara, terus kumaha tahap-tahap dina ngalakukeun wawancara teh ya. Sakali deui hatur nuhun kanu perhatosanana. Tetap semangat ya, sanajan masih pembelajaran jarak jauh, tong hilap kanu tugasna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.